Urang nyanyi da walah, urang hiburan ngehibur pamirsa e-channel nu aya di bumina masing-masing, nu aya di mobilna masing-masing, nu aya di kontrakanna masing-masing, nu aya di kantorna masing-masing. Live streaming itu live streaming? Bisa lah. Bisa dina www.ari.cungungung. Rek nyanyi naon Kang Cepot teh? Hayang lagu naon jeung aing atuh. Lagu Jawa urang mah. Lagu Jawa? Jangan ditanya. Lagu dangdut? Jangan ditanya. Rock and roll? Jangan ditanya. Pop Sunda? Jangan ditanya. Kenapa jangan ditanya? Eueuh nu bisa tamah. Sebelum kita bernyanyi dawala, urang kudu apal heula kana sejarah musik. Menurut ilmu musikologi dan tatakologi dan berkat logi bahwa seluruh seni musik itu adalah hasil karya tukang jahit. Musisi. Tukang jahit kumaha? Tukang ngaput. Oh, musik mah menang tukang musisi we. Menang komposer. Menang komposer seteh. Adina kompresor teteh. Adina kompor gas. Urang buktikeun jeung dewek. Oh, kudu logis kana atuh. Apal bisi lain musik jazz. Apal dicokot tina baju jazz. Ari baju jazz menang saha? Tukang ngaput. Heeh. Apal si lain musik rock. Apal dicokot tina pakaian awewe ka handapna under rock. Menang saha? Tukang ngaput. Apal si lain musik dangdut. Dangdut. Oh, calana dangdut, baju cang dangdut. Dek na ganti kucek usia. Benar. Tukang ngaputnya. Nyaca aing ge. Matakna bisi rek nyanyi sok pasrahkeun ka aing. Kudu apal heula sok so bisa si. Do re mi fa sol la si do. Do si la sol fa mi re do. Da mi na ti la da. Dala tina mida jiro lumo nemu ruloji oh aing mah bisa sagala ge hebat Kang Cepot musikna hebat kitu aing teh ya atuh dilawan lulusan teknik sia teh urang aing STM jurusan teknik ya ge tuh sok ayeuna lagu daerah lagu daerah lagu naon gundul gundul pacul favorit teman. Gundul gundul pacul cul gembelengan. Gundul gundul pacul cul gembelengan. Waku limpang segane jadi syaratan. Waku limpang segane jadi syaratan. Sabab cicing di Bandung laguna halo halo Bandung siap. Halo halo Bandung dung gem. Kabawakeun guru bieu aing euy. Gundul gundul pacul-cul. Halo halo Bandung dung. Kumaha di halo halo Bandung? Halo halo Bandung. Ibu kota Periangan. Oh gitu. Ari gundul gundul pacul. Gundul gundul pacul. Ibu. Nah aing kabawakeun nih. Medaknya jangan dicampur aduk dong. Kalau lagu daerah, lagu daerah. Kalau lagu wajib, lagu wajib. Lagu dangdut, lagu dangdut. Sok atuh ayeuna mah kieu we, Kang Cepot nyanyi, gue main biola. Siap. Bisa main biola gitu? Bisa gitu main biola. Pernah gabung jeung grup band baheula. Oh, pernah guguru ka Idris Sardi meureunnya. Pernah guguru ka Idris Sardi, diajar naon, diajar nembok. Jeung grup band baheula, nyekel drum lain. Nyekel piano lain, nyekel bass lain, nyekel naon, nyekel setrum. Baingan tutung atuh sia teh. Tah. Anak buah Lukman Tasik teh atuh. Ieu teh naon, ieu teh dawala, ieu teh biola.
tanah. Ceritanya itu biola peninggalan zaman Majapahit. Gajah Mada teh make biola ieu baheula teh. Basa ngarayu Dewi Dyah Pitaloka teh. Gitu dawala. Sia mah hebat kan sejarah ngartinya. Sok setemkeun dewek nyanyi si leing main biola. Neng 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 tet neng tet neng tet neng tet. Naon neng tet? Atuh neng tet mah urang Jakarta. Dari mana? Jakarta. Jam berapa dari sana? Jam 4 seprepet. Kapan pulang lagi? Jam teje. Apaan Jakarta mah kee. Sok kasundakeun kasundakeun. Nang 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 nang. Tat nang tat nang tat nang tat. Ayeuna kajawakeun. Ai Jawa kumaha? Beda antara Sunda jeung Jawa beda saeutik. Lamun Sunda mah A, Jawa mah O. Lamun ceuk Sunda mangga, ceuk Jawa monggo. Oh, bener. Ceuk Sunda calik, ceuk Jawa colok. Ceuk Jawa baal, ceuk Sunda baal, ceuk Jawa bujur. Sok aing nyanyi, si aing main biola sok lah. Ceki Jeki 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 sudah makan? Belum. Ah! Siete menyayap biola Jawa. Woi hai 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 hai. Aduh, ada biola ge sarua lapar atuh sia teh. Tah ayeuna kieu, lamun aing gancang si lain gancang. Mun dewek lambat si lain lambat. Sok turutan. Tangku meuli kentang. Alus. Tangku meuli kentang. Tangku meuli kentang. Tangku meuli kentang. Eku meuli ek kentang. Aduh. Minatilah gitu pan belegung. Tak eta binatilah bieu teh biola teh geurna teh. Hal lain eta Kangkang Cepot percaya ieu biola. Teu percaya aing mah. Dari biola mah lain rawei kieu. Nu rawei mah bimimina atawa bititin.